Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umur dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'd. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil din amma ba'du. Fa ibadallahi usikum wa nafsi bi taqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah SAW wa ala alihi wa ashabihi wa ajwadihi wa duriyati wa ahlil baitil kiram lahum wa lafatiyah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhul kubur jami'a muslimin muslimat wal mu'minat abaina ummahatina wasdadina wajadatina wali amamina wa amatina wali ikhwan wa khatina wa masyaihina wa fukahina wa ulamaina wa satidatina wa limnahkun alaina sol. Gopurduhum al-Fatihah. Adamin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumid din. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya sema konsidina wali salamatina wali qada hajatina wali subut imanina wali sihati wa ismarudana wali syarab dan manat yang berkati lepat ya. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil arrahmanir rahim maliki yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La majuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Minallah narjul gufran ya rabbana ya karim ya rabbana ya rahim antal jawadul halim wa antan
ni'mal mu'min. Amin ya rabbal alamin. Paragi paribu parupan pangasan sadayana ribayun urang sareng dia bersyukur orang kalau subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah dina santan ya urang masih tiasa dikersakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tiasa urang kempariung dia majlis narga urang ngalaksanakeun diantawis dengan kewajiban urang buktos nanya tata belami. Mudah-mudahan riung kempar ngasan iya urang diselamatkan sunnah rahmat ridho makfirah Allah ka urang sadayana. Saat miwas salam mudah-mudahan tersemara silimpahkan ke penduduk sadayana Kanjeng Muhammad SAW mengikuti kakurina para sahabat tabi'in tabiatna sinar selamat mantan tersemara semutaba'ah ke anjana termasuk orang sadayana diangkan umatku mantan. Aku biasa saya tajan ngalajengkan apa antarasan orang sesarangan orang semsami ngadua kalau subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan sanes kanten pamaksa dan pangsa orang sadayana bahwa pamaksa dan dunyawiyah pamaksa muhrawiyah pamaksa dan pribadi pamaksa dan pola wargi para putra seneka masyarakatan mudah-mudahan bapak kagantilan kalancar subhanahu wa ta'ala kanggo pi jalananana mudah-mudahan pangsa kurang sadayana enggal dukun ku subhanahu wa ta'ala kalayan aya dina ridho manten. Atuh warga urang anu karosan pasien musibah teu damang ku subhanahu wa ta'ala sanget teu damangna we panyawatna sesabab di mana bayana boh sepuhna boh anomna istri apa magat husna husna nyaeta teu sareng tos terdaftar bapak dia nyaeta apa amin ibu dede bang dewi geus sanes-sanesna mudah-mudahan aranjeunna sebab teu damangna di pasian kesabaran kata wakalan ke subhanahu wa ta'ala ke mudah-mudahan enggal di sekitar sakuma biasa bihar ke subhanahu wa ta'ala. Para putra-putri urang jeung ngalaksanakeun tabelmi di matolabna bonus sakolah di pasantren Muslim kuliahna mudah-mudahan sebab tolabna paparin kagampilan paparin kalancaran paparin kesehatan kecerdasan subhanahu wa taala paparin ilmu seueur kalayan anu manfaat anu maslahat akhiratna manfaat kangge pribadina manfaat kangge kulagina ka tatanggana sareng manfaat ka muslim-muslimat sadayana mudah-mudahan ilmuna janten bakal panajana tiasana jantan jalmi solusilah bekal kumatiasa ngarika bagjaan dunia sarang akhirat. Urang sami urang para bapak ribu sami urang nuju ngereyeh tabelami bahwa dina mingguan sasihan mudah-mudahan urang gen paparin ilmu anu mangpang subhanahu wa ta'ala kan mudah-mudahan dipasihan topik Allah subhanahu wa ta'ala kalian mudah-mudahan tamhin ilmu urang singa jantan kan tamhin nikat dina keimanan singa jantan kan nikat dina kataatan urang kalau subhanahu wa ta'ala atuh urang sadayana sami para wargi nuju ngalaksan kesabi tiar boh pribadi orang boh carugai orang para putra orang mantu orang di mekasabna ke mekasabna boh nuburuhna mendagang menetani nupada mah di lembur sing panyaban mudah-mudahan sebat kasabna paparin kagampilan kalancang subhanahu wa ta'ala parin kasehatan subhanahu wa ta'ala oke paparin milik rezeki anu seueur halalan bagi taiban geuningan kabarokahan aturang sing tiasa ngalaksanakeun sakuranana nasorokeun eta rezeki dina kataatan ka subhanahu wa ta'ala. Wargi urang yu muslimah anu nuju ka kandung sayeuna di mana ayeuna sang kandungna nu caket ngatabihna sang parunya eta dede aya ibu Opi, ibu Dewati, Dede Riyati, ibu Ella, ibu Yuni, Nur, ibu Neng Yuli, oke ibu Silmi, oke nu sanes-sanesna mudah-mudahan aranjeunna na sebet ngandungna adina raksa pangjaga subhanahu wa ta'ala diraksa jaga anu ngandung sini kandungna dipasihan kasehat ngan subhanahu wa ta'ala disehatkan anu ngandung di kandungna nafas ngelahirkan mudah-mudahan depan kagampilan kagalancaran kasalamatan salamat ibuna oke murang kalihna murang kalih di jantan yang soli-solihah anu tiasa ibu subhanahu wa ta'ala ku maulakan ngejan beramana di jantan kejalan mangpak kaum muslim-muslimat sadayana.
atau tahir kanggo semoga warahmatullah bana jantan bana sadayana sepur-sepurang wari-wari urang tatang urang carage urang istri urang para putra urang guru urang sana kaum muslim muslimat utam na para sanga kapeun ya tan kaum masjidna mudah-mudahan aranjeunna di dalam barja inarna subhanahu wa taala ditampi amal ibadahna diapun tanda sabda rasana tas temeras kanjing lungsuran rahmat ridho magfirah Allah subhanahu wa taala. Ala hadinya Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan narupi doa rasana ijabah subhanahu wa ta'ala. Barisadayana urang ngajengkeun terasan masih ngadres pada kawis nah rukun salatnya. Rukun salat eka naon. Kaopat kaopatan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Masih dina perkawis urang ngajelaskeun atau urang sami-sami ngadoras na perkawis ayeuna rukun salat anu kurang kedah diraksa dijaga kurang kedah ayeuna dilaksanakeun dina salami urang ngalaksanakeun ayeuna salat. Nomor kaopat teh arabiu nomor kaopat nate nyata kiro atul fatihati mos fatihah itu ay kiro atu jami ayatil fatihati maos sadayana pirang-pirang ayat fatihah sabarak ayat fatihah teh berayat 7 ayat ta maos sadayana itu ayat-ayat Fatihah itu. Jadi sanes ayeuna sebagian ayat Fatihah tapi maos ayeuna sadayana ta seluruh ayat Fatihah ti kawitan basmalah kana ayeuna ayat anu terakhir gitu. Jadi sanes sebagian Fatihah tapi maos ayeuna sadayana ayat Fatihah. Atanapi au badaliha gaganti eta Fatihah gagentos ayeuna Fatihah. Piqiyami kulli raka'atin dina ayeuna nangtung setiap rokaat au badali atau gentos eta nangtung pipardi nasuat pardu au wanaplin nasuat sunat. Atanapi maos gaganti tina Fatihah ya nalika jalmi teu apal tina surat Fatihah teu apal kana surat Fatihah kitu nya. Takumaha naharepeh gitu. Eta kedah ngadatangkeun gentosan nyeta 7 ayat tina Al-Qur'an. Terus inalika jeung teu apal Fatihah mah ya. Nya aya teu apal Fatihah. Teu apal Fatihah ieu mah. Ah, maka gentosan nah, nalika tos urang Allahu Akbar teras tos ayeuna urang ngaos anu sunatna eta doa iftitah teh nya tah eta teh kedah digentosan teu apal Fatihah mah gentosan nyeta nya ngadatangkeun 7 ayat tina ayat Al-Qur'an 7 ayat. Mai ayeuna
tiapal karena aina Fatihah gitunya. Sok mana rek kul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul kufuwan ahad opat tamahan tilu deui nya tamati ayat deui jadi tahun 7 ayat gitu. Mana mah mana we nah asal 7 ayat tina Al-Qur'an teu nya nalika teu apal kana Fatihah gitu. Dina setiap naon rakaat, setiap rakaat. Bari kayan bari nangtung, bari naon? Nangtung itu nya pami naon jalmi mampu kana aya nangtung. Teu apal deui ayat Al-Qur'an ogen 7 ayat teu apal kana naon ayeuna Al-Qur'an. Teu aya nu apal Al-Qur'an teh ieu mah. Ya alilas teu apal. Naon? Ayeuna pamponok teh naon? Nasru. Naon? Wal asri naon? Teu apal. Ya. Teu aya nu apal kumaha? Eta mah ngadatangkeun wen jalmi teh kana ayeuna awasan-awasan dikir, 7 dikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil adzim. Pokona 7 awasan dikir penting-penting nya penting awas maca Fatihah awasan enak awasan aya dikir aya dikir tiasa tiasa cenah kumaha repeh wen saukuran maos Fatihah nya ayeuna maos Fatihah teh sekitar sabaraha naonan sabara setengah menit aya ya 7 ayat teu nalika maos Fatihah sabara ukuran maos Fatihah teh teu nya tah samenitan mah aya setengah menit nya maos parep ti kawitan basmalah teh ka waladulin teh sabara setengah menitan tarepeh wen ulawaka tos Allahu Akbar langsung ruku repeh heula saukuran ayeuna lamina maos Fatihah lamun teu aya nu apal kitu Fatihah teu apal ayeuna mah 7 ayat Al-Qur'an teu apal ngosan-ngosan naon dikir teu apal teu nya ya teu aya nu apal ieu mah maka repeh saukuran ayeuna lamina maos Fatihah jadi tos takutan Allahu Akbar ulah langsung ruku tapi nerapeh heula tah kitu enten saukuran awas ayeuna Fatihah gitu mohon maaf nu can-can anu nya can apa kan pan kan Al-Qur'an can uninga atuh nya maka repeh heula we eta nah. Masana teh kumaha ayeuna bari talar atawa anu kana dipapatahan tiasa rek ayeuna naon masa Fatihah merek secara urang ayeuna hibdon apal atawa rek naon diuruk kanan bisa diuruk kanan nya di papatahan tiasa mohon nya urang murakali salat urang digedengeunana teh nya sok mas Fatihah heula diuruk kanan ku urang tuturkeun mama Bismillahirrahmanirrahim. Teras nggunakeun urutan we kana patin ka waladolin tah tiasa kitu ogen. Inalika naon ayeuna teu can lancar can apal Fatihah tiasa dikuma ditalkinan diwurukanan dinontungtun urangnya ditungtun itu tiasa ku urang urang kamurang kali kitu urang digedengeunana urang atos netepan masuk kan urang kali sok urang naon dikawitan Fatihah tiasa teu bos saran hibdon ata talkinan diurukanan atanapi nadron pinul masab ningali kana masab bisa wae dinaon digir teh naon eta bor teh nya surat naon tulisan Fatihah teh nya sinaon digir teh naon nah kana naon teu apal mah kitu teu apal mah eta eta naon dina maos ayeuna Fatihah ieu seluruh ayeuna Fatihah ayeuna kurang kedah diaos itu aos bil basmalati sartana basmalah sartana bismillah nyata ti kaitan bismillahirrahmanirrahim margi eta bismillah teliana ayatun minha ayatina eta Fatihah
Mari eta bismillah teh ayat tina Fatihah gitu. Sapertos ayeuna setiap ayeuna surat gitu. Salianti surat Baroah. Jadi sebagian ulama itu aya eta naon teh basmalah teh nyaeta kalebetkeun ayat tina surat Fatihah janten kedah diangos gitu dinalika ayeuna salat. Nah, aya panon anu ayeuna teu ngalebetkeun naon ayeuna bismillahirrahmanirrahim kana ayat Fatihah gitu aya. Kan urang mah da bermarhab ka ulama anu eta basmalah teh kalebetkeun ayat tina surat Fatihah sehingga kedah diangos sapertos setiap surat en surat aya basmalahan gitu kecuali surat Baroah. Surat Baroah mah surat non tobat eta mah teu kenging maos basmalah itu nalika maos surat tobat mah itu mari eta mah diturunkeun teh karena situasi arek naon teh perang gitu. Teu kenging dina awal nama tapi lamun dina tengah-tengah mah dina tengah-tengah surat nya urang teh gaduh hanca maos surat Baroah tah pas naon ayat ana 50 atawa ta eta mah tengah-tengah eta mah makruh itu makruh ngan lamun di awal mah pas non awal surat Baroah eta mah teu kenging itu dan ti kaitan basmalah ngaina ngos ayeuna Fatihah teh watasdidatun sareng ayeuna kana pirang-pirang ayeuna tasjidna di ayeuna nona Fatihah basmalahna sinarang tasjidna tasjidna kedanon kedah diraksa diraksa dijaga nartos setiap eta non ayeuna kalimah anu aya tasjidan teh kedah naon ayeuna didatangkeun itu ana bismillah tah pan aya sabari aya 14 ayeuna naon tasjid ayeuna dina Fatihah. Tasjid di Fatihah urang naon urang etang urang etang masih ayeuna Fatihah. Hasil Fatihah nyaeta dina bismillah bismillah nyaeta luhureun lam tah bismillah luhureun lam hiji tidak sira ar-rahman ar-rahman luhureun ayeuna ro lapad rahman ras ar-rahim luhureun ayeuna ro lapad rahim alhamdulillah alhamdulillah luhureun ayeuna lam lapad Allah terus ayeuna rabbil alamin luhureun ayeuna ba ba rabbil alamin ar-rahman luhureun ro terus ar-rahim luhureun ro kene maliki yaumiddin luhureun dal iyyaka na'budu luhureun ayeuna iya terus wa iyyaka nasta'in luhureun iya ihdinas siratal mustaqim luhureun sad luhureun sad terus siratal ladzina luhureun siratal lam terus an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin luhureun dota 14 eta teh kedah naon kedah diraksa kedah aya terus naon dina iyyaka kedah aya tasidan eta sidan eta di kedah naon aya margi tasid eta teh mangkeun naon huruf huruf double mangkana huruf double kedah naon di aya diawas ke diraksa tasid eta nu 14 eta teh lamun teu naon teh lamun ayeuna teu didatangkeun berarti ngeuweukeun ayeuna salah sahiji hurufna kitu. Ya lamun ayeuna jaminan ngentengkeun ngentengkeun kana eta angosanan anu aya tasidan nya henteu diawaskeun tasidna berarti lam tasi kuratu henteu sah angosanana nalika teu sah angosan Fatihahna henteu sah salatna kitu.
Jadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi nalikanon di nya dientengkeun teu ditasidan tanya dina naon maos eta harap kaliman aya tasidan dina patia maka teu sah angosanana nalika teu sah angosanana maka henteu sah maos pat naon ayeuna salatna margi maca patia teh kalebetkeun rukun tina salat kitu na salat kitu kanggo ayeuna naon jalmi anu ayeuna uninga anu geus naon uninga anu can uninga mah teu apal bari kana naon ayeuna enggal kana lebet islamna sama teu janten naon teu janten batal upami teu matak ayeuna ngarobah kana makna. Jadi pangijami naon ayeuna ngentengkeun kana eta eta kalimat tasidan bari kaya naon teu uninga kalian teu namatak ngarobah kana makna teu janten batal. Kanggo anu jami anu masih keneh ayeuna teu uninga. Kita ngaraksa tasid. Wa muro'atu mu'alatia sarang ngaraksa kana patutulina mas fatihah ngaraksa ngajak kana teras patutului riberuntun gitu nya mas fatihah teh nyata tekenyi kapisah itu antara aina naon ayat anu ieu sarang ayat anu salajengna gitu tekenyi kapisah gitu tekenyi kapisah. Karena pas orang bismillahirrahmanirrahim terasa non ayana kapisahela satas alhamdulillah rabbil alamin teras tak kapisah itunya tak tekeng tapi kedah ayana patului dan ini anak kapisah ayana tas nantas ayana ayat anu kahiji sirang kadua sirang katlu kedenaon teu kenging kapisah boh kunaon ku repeh anu naon anu lami teu nya atanon ku awasan-awasan nu sanes i kapisah repeh bismillahirrahmanirrahim repeh heula bari lami repehna teh tos naon radar tos lami repeh kitu ras kan alhamdulillahirabbil alamin tah bari naon eta teh maka megatkeun ge kana mualah megat kana mualah lamun secara naon ngahaja itu ngahaja eta jami itu aina ku repehna terek naon megatkeun kana naon kana mualah gitu maka batal gitu dan lagi kedah aina patutuluy gitu. Sanaos an wabi dikri sarang enaku dikir wain kola mete lamun ayana naon kurepeh itu anu naon bari ngahaja wailam jan wikot ngasana jan tengah niatan kana megatkeun naon kana megatkeun eta mualah itu itu wailakan sakata sapertos ayeuna jami repeh tu nang tadakkaro atau naon dikir ayatin atau ayat kan ayat sawin atau pohilap lam yadur teu madarat wain tola senajan ayeuna panjang paminaon mah ayeuna kayan hilap mah tunya ayeuna hilap eta mah teu janten naon teu janten madarat nos ayeuna naon panjang ye kedah ayeuna naon kedah mualah patutului dina mos ayeuna patia.
sarang ayeuna watakota bisukuti yasiri sarang naringa putus itu eta mualah kurepe anunon sakadap itu sakedap maniati qatil qiraah saratana ayeuna nganiatan megatkeun kana qiraah itu oge jantan ayeuna putus itu henteu kasebatkeun mualah nalika kurepeh itu repe anu sakedap tapi nganiatan nganiatan itu rek megatkeun qiraah itu eta teh jantan naon jantan teu kasebatkeun mualah. Bismillahirrahmanirrahim repe sakedap tapi repe nate dina hate nganiatan niat arek megatkeun kana ayeuna qiraah gitu. Rek mutuskeun kana naon ayeuna mualah qiraah eta naon ayeuna janten naon putus itu janten teu sabat mualah kitu. Bihilapi mujari qatni qat bihilapi mujari qasdi qati ku benten ayeuna eta jalmi ayeuna ungkul maksud ayeuna megatkeun di nalika naon mah repeh mah itu repeh nganiatan mah teu nganiatan bade naon nganiatan bade ayeuna urang mutuskeun eta teh janten batal janten non putus janten teu nyambung teh kumaha ku dikir aya ku dikir mah nya henteu janten pang urang ngobrasin eta beresin biasa ngecek alhamdulillah eta tapi naon kanggo anu naon mah anu ayeuna digedengna teu kenjing naon ngawaler ngawaler janten kahiji kada sarta bismillah kadua naon tasdidna katilu mualahna kaopat ngaraksa kana naon tartibna tartib tartib teh naon eta akur jeung naonana runtuyanan ayatna kitu nya ene mah mualah teh naon terasen tong kaselang tong naon putus eta mualah ieu mah tartib tartibna eta akur sarang runtuyan patiah ti kawitan hiji ulangat slok bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin tah teu tartib kitu jadi tartib mah sami sarangan runtuyan ayat eta patiah dina bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ta berarti tartib paminaon maena bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu berarti teu naon teu tartib gitu nya ta berarti kitu jan tartib aja sakumaruntuyan patiah wen gitu eta naon teu kaing di asok-asok kitu ngos patiah teh walau kharaja salat sanos dina lain salat gitu patiah mah nasinya alasannya sholat barokah patiah kota damang al-patiah bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin alhamdulillah rabbil alamin sarasana sholatnya tapi kedah tartib gitu ada lain ke sholat iya nah, jadi kedah tartib jadi kan tartibna patiah wajib sanaos kharija sholat itunya nalika sanes nuju ngalaksanakeun salat itu bisi urang sanon patiah mah sering naosna ka mungkin barokah patiah teu damang barokah patiah nujunan kanggo ayeuna barangkali ayeuna bade naon ujian bade ulang pan kitu kedah naon ngaosna teh kedah tartib gitu kedah tartib akur cenah runtuyan eta patihah gitu. Paminaon ayeuna ngadatangkeun tetartiman teu janten ayeuna sah.
wa mura'atu iraji hurufi min makharijiha sinarang ngaraksa ngaluarkeun eta huruf-huruf patiate tina mahrajma eta eta imanon ngaraksa ayeuna ngaluarkeun huruf huruf eta patihah itu tina tempat kaluarna gitu. Jadi kada naon reras itu mahraj hurufna itu lamun aya sad aya sin atau sya atau nandal za lajan qaf ya. Jadi saya sarang naon mahrajna itu ulah naon aya aya iyaq iyaq berarti naon sanes mahrajna kap tapi naon kan sega kop gitu kan na mustaqim lah kata jadi diraksa naonana ayeuna mahraj hurufna gitu mahraj ayeuna hurufna tanya wa adamul lahni al muhil bil makna sareng teu ayana cacadelan anu matak ngarobahkeun kana mana eta patihah gitu. Henteng naon henteng aina naon cacadelan anu matak ngarobahkeun kana makna patihah tuh. Oh, al-muhil. Al-muhil anu ngada anu ngaruksak tuh. Kana mana? Ulanon cacadelan, teu aya cacadelan. Anu matak ngarobakeun kana mana? Sabaras kieu? Lain cadelan teh nya lain aya dina Quran mah lain aya ro di bacana lam. Peres enak ieu. Ngadomahkeun ayeuna ta dina lapad an'am ta teh. Didomahkeun dina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta kan ya mah didomahkeun siratal ladzina an'amtu alaihim ta eta teh cacadelan anu non anu ngarobah kana makna gitu. Dalamun naon siratal ladzina an'amta tegasna jalanna jalma-jalma an'amta entos masya nikmat gusti tapi lamun diaos an'amtu nutos masya nikmat kuring jadi hitobna teh sanes ka Allah tapi kanon urang mutakalim lamun diaos an'amta berarti ngarobah kanon ngarobah kana makna tah eta naon jadi aulah kitu gitu. Jadi cacadelan anu matak ngarobah kana makna eta patihah sapertos sentan ngadomahkeun ta lapad an'amta atawa naon aya na dikasrohkeun suratal ladzina an'amti alaihim memang anjeun tapi eta benten da kalong ya kada naon aya na alang ma'adom teh nya siratal ladzina an'amtu alaihim ta tatang cacadelan anu matak ngarobah kana ayeuna makna mana kana mana eta ayeuna patihah eta mah matak janten batal patihahna temuna wayarum sareng haram Allah nu cacadelan Allah di lam bila makna wala betulu sholat tapi haram ayana naon jalma cacadelan tapi tematak ayana naon tematak ngarobahkin kana makna itu wala betulu sholat ayana memang batal sholat nah itunya batal sholat yang cacadelan api tematak non tematak nyacad tematak ngarobakeun kana mana capetos mana
contoh nateh lah. Karob iha alhamdulillah wapat hidal na'budu wakasriha sapertos ngaropakeun jalma kana hanala pada alhamdulillah ya alhamdulillah nah nya alhamdulillah eta teh aina non lahnu cacadelan tapi tematak ngarobah kana makna dengar alhamdulillahi ari sanah puji eta kungan Allah alhamdulillahu sami mana teh itu sami katanya ngan eta ngan haram cacadelan anu teu matapi naon Allah di lam ya anu teu matak ngarobahkeun kana makna itu padana matakeun kana iya kana budak iya apa iya kana budu kan iya kana budak eta teh ngamatahkeun dal lapadna budak na budu itu dipatahkeun cacadelan eta tapi teu matak ngarobah kana makna iya ka kusungkul na budu ibadah abdi na budak geun sami ka abdi ibadah gitu eta matak tapi teu matak ngarobahkeun kana makna eta mah teu batal salat ngan haram berarti tekeni haramannya itu nya iya aya lahnu anu maon lanu matak ngarobah kana makna eta mah matak nimulkeun batal salat pas tadi nyaeta naon dina an'am ta itu nya diangos an'am tu siratal ladina an'amtu alaihim ta tapi an'am ti eta mah ngarobah kana aya makna haram Allah nu sadean Allah di lam fil anu teu matak ngarobah kana non makna itu sapos ngaropakeun hana lapad alhamdulillah alhamdulillah kata bismillah ta bism kana mah dijaerkeun bismillah ieu mah bismillah berarti eta lahnu cacadelan berarti teu ngarobah kana makna haram tapi teu matak ngabatalkeun kana salat eta naon naper kais patiah teh wangsulan deui hiji nyaeta naon kada ayeuna sadayana patiah diangos eta tasartana basmalah itu basmalahna itu marga ayat tina patiah itu saurana madhab sapi mah maka kedah dibaca itu. Kadua ngaraksa kana tasid anu 14 diraksa kainaon anu ditasidan teh kedanon aya tasidan teh margi tasid teh eta teh huruf itu berarti lamun teh tasid ngahalang ngahilangkeun huruf itu iyaka berarti dua iyana teh nyata naon lillahi berarti eta teh debel tuh hurufna teh terus ngaraksa mualah patutului ulah kapisah antawis enon ayat nu sanes ayat nu sanesna ulah kapisah boku repe boku naon ayatna osan nu sanes itu kedah mualah oke kedah tartib sapertos ayat anu non anunya antos terteran Al-Qur'an tartib itu tihiji dua ulah tihiji katilu tas naon ka dua tas naon ka opat ika tartib kalima kedah ngaraksa aina maroj hurufna dirasa itu maroj aina hurufna antas aina dal, za, sin, atas sin, sya kaka dirasa kemana maroj kalima kedah antas na kalimana eta kagenepna kedah urang ngawan aina ulah cacadelan anu matak ngarobahkeun kana makna eta patihah janten robah makna eta patihah gitu teras naon haram itu cadelan tapi teu matak ngarobah kana makna ngan teu janten ayeuna batal dina salatna itu kana naon ayeuna syarat dina maos ayeuna patihah mangga bae naon namian tangaroskeun
jalan. Mang dan nopang nos sama lepan non nyaldok tu. Tapi nonnya sesah tu nya. Etama nya mampu nasa kitu tu nya. Rasuan gitu. Mada mang non nya pangsapan kasekal batkan jang pang paswatna nyebatkan maros dok dok nyata kanjeng rasul pang paswatna. Non. Orang ada non mampuhna kitu sesuen panon panon hese mah teh nya mamang kesaing sesah itu tadi kedanon aman kedah teteh mualah ulah kedah kaenganan keng kaselangku mah pang kaselangku ngucapkeun amin nya pan biasa na tarawih nya urang imam teh tos walabdallin urang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Urang amin heula amin. Eta mah wios eta nya. Kaselangku naon ngucapkeun aina amin nya ka urang pan na urang tarawih kan biasa kitu kan tarawih urang ngaos ari mah ngaoskeun ayat 7 siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wadhdallin. Eta teh kedah hari nyambung kedayan akan lebih dugi ka lagi wios lah wios suratal ladzina an'amta 'alaihim panayanukan pikadinya naon teh 7 teh nya terus ban nu telebatkeun anu nyebatkeun nya alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim kadinya genep ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin tujuh teh jeung eta jeung dona sapalihma kitu nya tanon ilamu paminon ayeuna kaselangku ngoskeun amin tema tejanten sawios-wios gitu teh sawios mereka urang pan sering kan atau urang tarawih teh nya kan imam naon ayeuna pan sok urang teh imam tos nediakan iya kan iya ngesain urang langsung maos non pati ada bisina urang teh kabojeng maos ayeuna Fatihah itu tos non kaselangku ngucapkeun amin eta mah sawios itu nalika urang eta lamun naon mah kalina urang kurepeh bari urang ngamaksud rek naon urang mutuskeun ta eta teu kenying teh. Mangga bae naos kan deui. Nah, ada nama Nabi. Terakhir ngiring ngucap ka dolin. Ah, teu kenyir. Ah, urang ngupingkeun mah umat teu. Ngupingkeun kanan. Yang ngucapkeun ngiring ngucap ka dolin. Lawan urang ngupingkeun naosan ayeuna imam. Ngupingkeun naosan ngucapan imam. Mamu umat teu. Ini orang ngecing ngawan ngiring ngecing walau dol gitu. Tapi bisinan orang ngejual walau dol ngiring ngucapkan atau kenying orang ngupingkan ngupingkan karena awasan awasan imam gitu ngupingkan gitu. Oke paminon mah orang nalika mas patiah tuhnya orang tos non ya kos bismillahirrahmanirrahim hilap cantangud ulah balikan di kantongud atau sanalan teraskeun nya teraskeun wae kitu ulah kana tangud balikan sanga tangud ah napa cantangud eta taud manon sunat hukumna eta man geus urang ngakasan kana kana wajib nya jadi bismillahirrahmanirrahim nah hayap cetangud heula urang teh tau lah wang sare kana tangud nya mari eta taud manon sunat hukumna ari eta geus urang ngalaksanakeun naon anu anu ayeuna wajib atau urang atau napi urang ayeuna nalika urang ya masbok teh nya kumaha nya
Nah, sholat dulu nu. Nu launan. Nu Syria. Mana nya Syria mahnya etanya Imam Mas Fatihah, Mas Fatihah etanya nya Syria mah. Teh lamun dina sholat Jahriyah mah kedah naon, kedah ngupingkeun makmum teh etanya mun nya sira anu naon Syria duhur nya berjamaah duhur nya asar nya eta kan Yesus sedawan masing-masing kan mau maos patiah, mau maos patiah, tentunya mau maos surat, mau maos surat. Tama weos, tentunya kamu nina sholat jariah, mau sholat maghrib berjamaah. Tama kadang ngupingkan hula, mau mteula bareng, tentunya mau masa patiah, mau masa patiah di mana tukang. Maka kedanan kadang kupingkan, neta. Nya gitu. Jadi kamu sholat syiriah mah duhur, berjamaah asar, nya. Eta mangga. Jadi si mamu mas patia bari naon ka kuping ku nyalirana imam mas patia eta surat naon dina surat an-Nasiriyah anu naon lalaunan gitu. Ai surat anu jariah mah saat berjamaah maghrib isya subuh eta mah kedah kupingkeun heula ngosa naon mas patia imam gitu nya si mamu teh geus naon beres imam mas patia eta gitu, nya kitu kitu nya oke kedah anu cari nu tarikeun. Nu tarikeun mah nya ngupingkeun heula eta. Ya salat berjamaah maghrib nya, maghrib. Mamuas Fatihah kupingkeun heula lawan mamuas Fatihah imam tuh nya pingkeun heula. Geus beres imam Fatihah, nambe naon mamuas Fatihah, imam mamuas surat, mamuas Fatihah. Mamuas surat anu salat anu bangsa naon? Jahriyah anu tarik. Ini surat naon? Salat anu Syiriyah mah berjamaah duhur, asar. Petakan naon teh ka kupingnya? Eta mangga di masing-masing mas naon patiah tuh nya imam mas patiah mas patiah kuping ku diri masing-masing tuh nya gitu gitu di kedah ka kuping mas patiah teh ku naon minimal naon ku urang pribadi ka kuping ulah naon di kedah di aya naon lapadna ka kuping ulah teh ka kuping ku urang nu dina hate teu meunang mamasna hate mas patiah teu kenying eta naon da ngarepkeun ayeuna rukun qali kada diucapkeun gitu. Ieu kada naon ulah digerantaskeun na mana Fatihah mah kitu nya. Nya teu kenying na mana mas panda mana. Tapi ngamaknaan mah biasa kurang. Nya dina mah mana mana yang mana teh nya. Tapi naon ngoskeun Fatihah eta kada naon kada diucapkeun kada ka kuping ku urang, kada ka kuping kitu nya. Ulah naon dinah mana eta mah naon rukun qali rukun ucapan kedana diucapkeun namun na hate teu sah kitu di hate na di patia teh di batana mah teu maca patia naon na hate da henteu sah kitu henteu sah nya dina sasaranganna miringna kana eta tapi dina mana kitu naon na sami teu kenging pami imam pamana amal patia teh amamu geus bisi na mana ge ulah. Oh dia keur wak naon waktu nuju eta dina salat berjamaah. Nya mangga ngan waktos maos patiah urang kedah dina diucapkeun kitu. Eta mah eta nya. Misalkan sedap ujeng kan ngikutin imam bismillah. Lamun salat naon mah siria mah nya kedah normal ka bujang teh nya. Kedah pan bari na salat jariah teh nya imam keur rojo maos patiah urang mah nya ngamat tatabur teh nya kana maknana dina hate urang kitu nya. Mangga itunya itunya bayi kupingkeun teh urang teh naon urang tadabur kana manana dina mana teh etos naon pas waktu maos patia mah urang teh naon ke maos patia itu itu jantan dina anu kada diucapkeun patia mah kada diucapkeun ulah dina hate itu dina sok aya itu maca patia teh ka kuping nah itu maca teh eta nya teh nah dina hate lain hate da eta mah naon rukun qali rukun kada diucapkeun patia mah nya gitu. Nah, tegani ya kada naon? Kada ka kuping urang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ya kada ka kuping urang lah nya.
Urang teman tiasannya kuping. Urang naon? Berarti anu sagedengan bakal naon ngupingeun. Wah, urang mun ngareneng teh nya. Batur ka kuping waspatiah. Berarti tata kitu. Waspatiah. Kada naon diucapkeun. Ulah kaing di naon, kaing nana dina manah kitu. Bagi rukun, rukun qauli. Rukun bangsa ucapan gitu. Nah itu. Nah itu penten teh di mah teh nya dasarnya kuring sapasakeut wae mudah-mudahan simak pengurang sadayana matapun tina kakiran kalau kenana sim kuring atau metama canak sentral sematan upatan keburan sim kuring hapun kasun tina noan segala perkapatan anak walaikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Yeah.